Mending gelut atau mending silih hina. Gitu we mending nu enteng teh. Silih hina kumaha? Silih hina, silih ledek, teh lamun nu ambek eta eleh. Enteng teh mematikan. Enteng mematikan. Nu ambek eleh. Eleh gitu anu. Jadi sia dor. Aing hayangnya. Dek aing heula, dek maneh heula. Suten. Hom pimpah kali ya, hom pimpah. Eleh itulah. Aing heula berarti, euy masa aing eleh. Lipoho deui eta hom pimpah itu. Sok sia mimitian, sok. Alah. Sing parah sing kanyerian ya. Si cacing. Sia teh beda ti cacing koot. Si cangkilung, si dekok, si goreng patut, si hese nyatu, si cacing sia teh si bau kelek, si gede waduk. Aing ge nyaho kahakanan sia nepi ka kitu teh waduk. Waduk. Cacingan waduk teh. Sia teh sabenerna mah teu boga kolor. Kolor oge meunang maok. Hiji-hijieun oge. Sia teh sabenerna mah keur diudag-udag ku jelema deuleu sapanggalengan. Sabab sia teh maok engkol dua. Tina truk makanya rek irit pisan teh truk teh sia geblog. Awina-wina teuing wah kuat taneuh. Kuat taneuh. Si teu boga acara gitu. Si teu boga acara. Terus terus aya keneh. Si geus teu payu. Kata hare-hare gitu. Kaelehkeun ku anak si teh. Iya. Aya anak sia payu. Acara ge ngarebutan ti anak sia. Di si dadan aya. Teu gablek ka kenyos. Lain lain. Di loba nganggur ayeuna mah kitu. Harga sia teh deuleu eleh keneh ku dalang diajar. Kitu teh sia jadi dalang calung teh. Rajin ngakan daging hayam atahna sia tulangna. Ah kuat euy. Geus, geus. Nyaho maneh indung maneh. Nyaho goblok da indung aing. Tah sabenerna si lain dijurukeun ku indung sia teh lain tinu biasa. Jalan teh. Tapi sia teh tina bool. Leuwih beuri di aiso teh ku indung sia dumeh ngajepepeng padahal sia teh bilatung. Indung sia teh baheula teh kitu tabongana indung sia teh lain ti bapa sia jadina sia teh lain. Tapi si leng teh tina hileud peuteuy. Anjing. Ngahina indung aing, ambek. Ambek eleh. Tumpah. Aduh, Gusti pajar indung aing hileud peuteuy. Parah Gusti Agung bala. Cek aing oge nya. Gusti ngahina pajar indung abdi hileud peuteuy. Padahal naon? Padahal indung aing mah hileud orok.